Urang tiasa ngalanjutkeun rutinan pangaosan malam Senin dina raraga nyaritakeun nu patula patali kana pamurtadan keneh nauzubillah min pirang-pirang rupa ngaguguyon bayas duru utawi barang kang tekaya mamin walimin saking wong kang ngazalim inda darbihi dalam nalika mukuli zalim payastagisul magrubu maka jaluk tulung sapa wong kang den pukul bisayyidil alamin bisayyidil awwalina kalawan panutan kang awal kabeh walahirina lan kang akhir kabeh Rasulillah nyatane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fayaqulu maka ngucap ya zaliming lapad khalli ninggal sira Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yukhlisuka nyalamatkeun ya khalli Rasulullah ka ing sira wa nahwi zalika lan utlawan upamane mangkono-mangkono khalli Rasulullah zakara zalika nuturing mangkono-mangkono kabi al-Bujairimi sapa Kiai Bujairimi fi Tuhfatil Habib ing dalam kitab Tuhfatul Habib wa misluhu lan utawi upamane Tuhfatul Habib bi Kifayatil Akhyar iku tetep ing dalam kitab Kifayatul Akhyar au qala tawa ngucap ya wong li muslimin kade wong kang Islam ing labat anna utawi sun aduwuka iku musuh sira wa aduwu nabika lan musuh nabi sira auli syarifin atawa kadui habib min auladi Rasulillah nyatani saking pirang-pirang anak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing labadan utawi sun aduwuka iku musuh sira wa aduwu jadikalan musuh aki sira muridan alaika ngarapkeun bikaulihi kalawan ucapan wong jadika lapad jadika an-nabiyya ing kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa minal kufri lan iku tetep setengah saking kufur ma utawi barang lau qala kang lamun ngucap ya wong ing lapad hazaman nabiyyu moga-moga hancur sapa nabi sallallahu alaihi wasallam wa kazalan kaya iki kufur lau qala lamun ngucap ya wong walla moga-moga mabur ya nabi au farra atawa moga-moga melayu ya nabi au hariba atawa moga-moga kabur ya nabi au tawara atawa moga-moga samar ya nabi Auna zalika tawa upamane mangkono-mangkono kabeh li anna zalika karena satune mangkono-mangkono kabeh ya dulu iku nuduhkeun ya zalik ala tankisi ingatase kurangi nabi fa indaba maka lamun tobat ya wong fa yukhalla maka den lepas sabiluhu apa dadelan wong wa illa intabakutila maka den pataini ya wong bidarbi unuki kalawan mukul gulune wong wa qala al-malikiyatu lan wis ngucap sapa Imam Maliki wal Hanafiyatu lan mazhab Hanafi anna innahu satune wong yuktalu iku den pataini ya wong haddan halihat abada zalika wis maidakeun ing mangkono-mangkono li anna zalika asyarkawi sapa Imam Syarkawi au yaqulu atau ngucap ya wong sayan ing sawiji-wiji Binawi jahajil alfaz saking upama ikilaiki pirang-pirang alfaz pirang-pirang lapad al-basya'ati kang ala bifathin kalawan patah pakasrin maka kasah al-basya'ah ay sayyati tegese ala
Asyani'ah kang banget ala il qabihah tegese banget ala. Alhamdulillah urang patepang deui dina raraga pangaosan urang. Mudah-mudahan urang sadayana dipasihan kasehatan, dipasihan kajembaran, dipasihan panjang umur kanggo bekal ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Samemehna urang bacakeun Fatihah heula kanggo muslimin muslimat, wabil khusus keluarga urang, guru-guru urang, wabil khusus ahli parigi jeung sakitarna. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Patali kejeung mega proyek urang pembangunan majelis urang nu alhamdulillah ayeuna masih terus dilaksanakeun, mudah-mudahan aya dina kalancaran, aya panambahan ti jamaah kanggo ieu majelis diantarana ti Ibu Sangkut Bojong Genteng semen sebanyak 10 sak. Ganjarana kanggo Awisah binti Kapila, Jaih bin Hasim, Sarkawi bin Husin, Nasmi binti Aryama. Ditambah deui ti Abah Hasan Cilejet Pos sebanyak 1 juta rupiah. Ganjarana kanggo Miskari bin Wati, Rukinah bin Marhawat, Sakari bin Sawi, Markayah binti Marta. Alhamdulillah. Tambah deui ti keluarga Hajah Umi Doyong Jatiuwung sebanyak 5 juta rupiah. Ganjarana kanggo Haji Aman bin Hajah Munah, Haji Soleh bin Haji Aman, Yani binti Haji Aman, Haji Sarkum dan Hajah Suhemi sebanyak 500.000 rupiah. Alhamdulillah hayang didoakeun kanggo ahli-ahli ti keluarga, mugi dipasihan umur anu barokah, keluarga anu tos ngantunkeun sing diterima iman Islamna. Amin ya Allah. Tambah deui ti Kristin ti Jati Elok, Kristin Jati Elok sebanyak 250.000 ti Kang Jarana kanggo Muhammad Rendi bin Rizki, Mamah Epeng bin Ubang, Rudi bin Said. Tambah deui Eni Gado-gado Medok jasa. Ini iya eta. Ini tetangga ini. Ini sebanyak gado-gado 10 bungkus. Nah, nominal lagi. Ganjarana kanggo Rumsah bin Salim, Abah Said bin Haji Satim.
Muga-muga segala anu tos disedekahkeun diterima ku Allah Subhanahu wa taala. Ala haziniyah al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rada pongpet seutik mah ieu sana. Pong seutik ka pongpet. Kahujanan gitu ya. Apa tuh boga duit tukang sana. Ayo. Alhamdulillah sanaos cuaca di Cilejet mah tadi mencekam. Masyaallah angin gone na lain nalagaan. Sampai nukuru mah hiber nukuru mah. Tapi lajibrai alhamdulillah urang tiasa ngalanjutkeun rutinan pangaosan malam Senin dina raraga nyaritakeun nu patula patali kana pamurtadan keneh nauzubillah min wa min su'il istijai ma yasduru min zalimin inda darbi fayastagisul madrubu bisayyidil awwalin wal akhirin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sing hade urang mah ahli sunnah wal jamaah. Ari ahli sunnah mah percaya karena tawasul teh percaya. Urang matehahan jang keluarga urang nuges mararaot yakin datang, yakin jasa 100% yakin. Matak lamun urang keur salse komorek sare mah kudu rajin tawasul. Kasabae tawasulna komo ka wali-wali Allah mah dekes teh. Khususon ila ruhi Maulana Hasanuddin Buantan Al-Fatihah. Tadi baca Fatihah Al-Fatihah doang. Maulana Hasanuddin mana Fatihahna? Ya Fatihah doang. Aduh. Tawasul kanu kitu. Ke beres maca Fatihahna diisolkeun ku urang. Allahumma ausil wa balligh wa taqabbal sawabama qara'tuhu min suratil Fatihah hadiyatan baligh. Panjang. Teu kitu ge bisa bae pakai bahasa Cilejet bae. Ya Allah ganjaran Fatihah jang Maulana Hasanuddin sing datangkeun nya ulah henteu. Ih kos kitu. Kos kababaturan mah. Ya Allah, ya Rabbi. Yeah. Tawasul. Terutama tawasul ka para nabi
wabil khusus ka Kangjeng Nabi urang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wah eta mah penting lagi penting deui. Sing hade para nabi mah rupana doang maot teh. Nu sabenerna mah nabi mah henteu maot. Ya kuarigi atuh Kangjeng Nabi teh aya dicaritakeun di berbagai kitab-kitab Kangjeng Nabi teh aya jeung sok nyaba ka umat-umatna. Kangjeng Nabi teh seseringna calik di kuburanana di sisi kencak katuhuna aya Abu Bakar jeung Umar jeung aya malaikat anu nangtung. Rek naon eta malaikat? Rek ngalaporkeun setiap anu maca sholawat dilaporkeun ku Kangjeng ku malaikat. Tuhan, nah iya ta si Ube maca sholawat barakali sakali doang. Sholawat. Ke lamun urang sering maca sholawatna Kangjeng Nabi nanyakeun saha ngaranna urang mana? Malaikat diwijaan ngaranna anu urang Cilejet. Ke Kangjeng Nabi ngalieu tah arah Cilejet. Lah oh si itu jelema jore mah nya cenah. Moal abi ngomong jore. Ngalieu eta lamun urang geus dicileuk ku Kangjeng Nabi sanajan Kangjeng Nabi di Madinah geus dilieuk bae. Geus eta min ahli syafaat. Bakal ditulungan urang. Pentakan penting jasa maca sholawat. Ta ieu mah aya jelema digebugan. Digebugan. Ya masalah nama tepira kabogohna jadi bogoh kabatur. Aduh hanas geus dikiriman pulsa bae, dikiriman martabak bae, ari kunaon pindah ka bogoh. Tewak digebugan. Nyana salama digebugan tawasul ka Kanjeng Rasul. Ya Rasul, ya Muhammad, tulungan abdi, tulungan. Cek anu ngagebugan. Sia lamun teu menta tulung ka Kanjeng Nabi mah salamet. Nah, ieu gara-gara sia menta tulung ka Kanjeng Nabi cilaka ieu. Ngomong kos kitu cek di dieu wa min suaril istihza. Tina sapalihna nganggap enteng ngageuh-geuhkeun ka Kanjeng Nabi mayasduru min zalimin. Kata-kata anu kaluar ti jelema jahat ainda darbihi nalika ngagebugan bayastagisul maghrub laju menta tulung eta jelema anu digebugan bisayyidil awalin wal akhirin Rasulillah ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fayaqulu khalli ya Rasulullah yukhlisuka. Cek urang mah ulah ngomong-ngomong Muhammad, selamat geus sia. Sia nu mata kos ge ngomong-ngomong Muhammad jadi cilaka bae. Ngomong kos kitu termasuk ngahinakeun ka Kanjeng wa nawi zalika tawa model-model seperti urang mantas jarah ka Banten ditanya ku babaturan tos di mana sia sejarah ka Banten deuk naon kitu jarah bil barokah be sugan warung aing
barokah aing mangga warung na kos ieu cek nu nanya teh sia lamun teu jarang maka Banten warung sia geus ti baheula maju gara-gara sering jarah sia tak ka Banten tah ditu maju-maju ngomong kos gitu berarti kan ngaleutikeun ka Wali Hasanuddin ngomong kos kitu tah nya sia rajin jarah ka Wali Songo segala mun ti baheula sia tilok jarah mah geus maju ta warung sia gara-gara jarah ka Wali bae di kos kitu tah sia berarti ngawaleutikeun ka Wali hukumna sarua kufur naudzubillah min ya ulah bu yakin barokahna an asami bingpong pete hatena mun keur galau tukang sasami aduh atawa aya jelema ta silaturahmi ka kiai tos di mana sih ya silaturahmi ka kiai Dah saya silaturahmi ya atuh nuturkeun cek guru bae hirup mah kudu rajin silaturahmi ka ahli-ahli Allah sugan we aing jak boga sawah leutik ge aing ku barokah mah sanajan sawah 100 meter ku barokah mah hasilna bisa 10 ton eta jelema andahan ngomong sia salila rajin silaturahmi ka kiai moal subur-subur sawah sia moal subur-subur teh kumaha ge sing hade ngomong kos kitu tah ngomong kos kitu matak bahaya kana akidah teu meunang selain pamalidi tah mah lain pamalidi haram ngomong kos kitu ya Allah loba jasa ieu contoh pamurtadan sebab engke di akhir zaman mah jelema teh barki ngomong di akhir zaman jelema teh barareki ngomong kuari teh geus karasa kuari jak kuari jelema ye jarang nu mulangkem ti isuk datang lohor datang kasar mulangkem jarang kali karak sajem bae ge geus laju bae kumpul ngopi kuari bener jasa Kanjeng Rasul mah bener jasa ya engke kan tina loba ngomong sok laju bae keluar kata-kata di tepadareung jangan ngobrol bener mah tilok lila tilok kebal ngobrol bener mal kebal paling ge 5 menit lah geus kebal teh 5 menit ge kaditu na geus laju bae runtah sarwa bae kawali-wali komo kawali gede mah model katuan Syekh Abdul Qadir Jailani jatuan Syekh teh ngajanjikeun aing bakal nulungan ka pecinta aing ka muhibin aing ka murid aing sanajan aing keur aya di masyriq murid aing aya di maghrib aing aya di ujung wetan murid aing aya di ujung kolon minta tulung ka aing ku aing kadaenge katuan Syekh mantakan di urang mata luar biasa katuan Syekh teh mamaca ka endek dangdutan mamaca luar biasa eta urang istighosah katuan Syekh Abdul Qadir ya Abdul Qadir agis nih minta tolong katuan Syekh cak jelema nu ngomongkeun sia lamun teu minta tolong katuan Syekh mah geus moal kitu tah hirup moal kitu sugih ti baheula teh sia gara-gara sering maca Syekh jadi balangsak bae ngomong kos kitu dianggap lalagaan padahal mah ngabahayakeun kana akidah Zakara zalikal Bujairimi tayyib teh cek Kiai Bujairimi pituh patil habib
dina kitab Tuhfatul Habib wa misluhu fi Kifayatil Akhyar modelna sarua dicaritakeun dina Kifayatul Akhyar. Al-qala li muslimin ana aduka wa adu nabika. Di antara pamurtadan teh model aya jelema rada sugih saeutik biasana jelema malamun kakarak sugih bae sok laju loba balaga sok laju bae teu cara sugih na geus kebal asal rada sugih bae jelema mah laju loba balaga bae beda jelema nu sugihna geus lila jeung nu anyar keneh lain deui leumpangna ge lain deui nu sugihna anyar keneh mah kos kuntilanak leumpangna. Kabeneran di sisi imah aya tatangga ngayakeun marhaba bari gandeng jasa tolal badru alaina ngarasa kaganggu manehna. Wow, waneng. Keur marhaba ieu mah ngalem Kangjeng Rasul. Bang kami mah jelema Islam. Allah Islam. Ya, aing musuh jelema Islam, jeung musuh Nabi sia. Padahal nyana Islam ngomong kos kitu karena ngarasa kaganggu, nyana ngomongkeun ana aduwuka wa aduwu nabika. Aing musuh sia jeung musuh Nabi sia. Ngomong kos itu hukumna murtad. Nauzubillah min ya. Jadi ulah gagabah kedeng deui di urang bulan mulud eta rame reang di mana-mana ngayakeun muludan cik sakaol mah cik saol aya jelema nu ngarasa kaganggu bae ku muludan sampai kedal omong muludan muludan tuh bosan-bosan muludan ngomong kos itu minimal pasek ngomong kos itu pan kadang-kadang nu jadi sasaran RT Assalamualaikum nanti muludan ya kedeng deui masjid muludan deui Maksudnya ada ngomong kos itu suladab minimal pasek minimal aduh ulah aidek teu mere bae ulah sampai ngaleutikeun ka muludan al syarifin min auladi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ana aduka wadu jadika sing hade di alam dunia teh aya jelema mulya bizat mulyana secara zatna nyaeta turunan Kangjeng Nabi urang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mun di urang disebutna Habib lamun di Timur Tengah mah disebutna Syarif di urang nyebutna Habib Habaib sing hade ka Habib mah sahewa kumaha hate urang sajengkel kumaha hate urang lamun masih dalam batas-batas keneh tahan mun nyana ngomong ngacaprak masih dalam batas-batas keneh tahan ulah main cekel bae ku urang beheungna jadi cekek ulah Habib ulah
kecuali geus di luar batas nunjuk-nunjuk ka irung urang bari ngomongna aji kotok sia kebo sia sapi sia nunjuk-nunjuk ka urang daripada urang marah maning tinggalkeun indit kabar atawa nyana sok misalkeun pun tapenta ari wajar-wajar keneh mah aya bae bere kurang atuh eueuh mah sampurasun bae ngan lamun geus di luar batas HP dicokot sendal di kantongan baju di karungan punyana tewak mah tewak ulah sinten tewak janun nitahna ke Kanjeng Nabi nya tewak pasti begitu sebab eta lamun aya Habib kos kitu cek Ibnu Hajar diragukeun kehabibanana diragukeun da kumaha ge Habib mah Habib sarendah-rendahna Habib nyana boga akhlakul karimah lamun Habib geus di luar akhlakul karimahna jauh maka Ibnu Hajar ngaragukeun kahabibanana ragu ieu loba jasakan ku urang Habib ainu asli onaman urang sanajan dicarekanan gerido-rido bae ieu kadang-kadang nu nganguk ku habiban asal mancung begitu anak Habib bewok saya itu anak Habib iya ini ada ke Habib sebab baheula di Yaman pernah diseleksi di zaman Ibnu Hajar Habaibnu sakitu lobana di Yaman pernah diseleksi ternyata hanya beberapa persen anu asli sebab baheula di dunia sempat terjadi huru hara anu sangat luar biasa saripah eta pada dikawin ku raja-raja pikeun nyelamatkeun turunan Rasul nu awewena dikararawin ku raja-raja ku para bangsawan ku jelema-jelema sugi nah ti keturunan eta loba anu tetep ngabinkeun atawa nyebutna Habib bae padahal mah secara rabithahna manehna terputus batinna geus terputus kos diurang mun bener Maulana Hasanuddin teh anak Syarif Hidayatullah laju Syarif Hidayatullah mah jalain urang Indonesia manehna mah urang Timur Tengah bejana asli Habibna tah turunan Maulana Hasanuddin teh karena situasi zaman harita henteu kondusif ieu negara maka ku Maulana Hasanuddin di setiap daerah diayakeun naon teh ngaranna ponggawa adipati dijawakeun diayakeun adipati diayakeun tumenggung ieu keturunan ti Maulana Hasanuddin loba anu dikawin ku adipati loba anu dikawin ku temenggung sementara Bu Adipati jeung temenggung teh jelema biasa lain urang Cilejet atuh adipatihna ya mungkin urang Bangkonol karena mainna boga kesaktian boga linui ibadah ka Allah na pahara dikawinkeun teh ku Maulana Hasanuddin pikeun ngajaga keutuhan jeung siar Islam atuh kadieuna atuh geus bisa disebut habaib deui mantakan TB can tentu habaib can tentu karena sempat terjadi perkawinan silang
Sejarah mencatat perkawinan silang antara Banten kejeng kerajaan Sumedang. Sempat terjadi perkawinan silang antara Banten kejeng kerajaan itu tuh Garut Limbangan. Sempat terjadi perkawinan silang antara kerajaan Banten kejeng Trah Kuntala. Nah, ya terjadi perkawinan silang maka nu kaditu nu dewetan disebut Raden. Nu di Bogor Meng. Di Bogor Meng. Bogor mun Banten TB. Nah iya terahna can tentunya nah Habib. Kecuali lamun nu di Sumedang nah Habaib, jadi dia Habaib. Da juloba baheula di keturunan Wali Songo aya nu dikawinkeun ke jeung keluarga Majapahit awewena, aya nu dikawinkeun ke jeung kerajaan Mataram. Naon ieu? Jang siar Islam. Anakna secara batin tetap terputus kahabibana. Tak ieu mah carita Habib asli. Ayah Habib datang ka imah urang bari Habib Nasri. Laju manehna kabeneran rada teu cocok ke jeung urang atawa ke jeung adat urang. Ngomongna sombral suntak-sentak. Cek urang aing musuh sia jeung musuh bakakolot sia. Saking ku jengkel lah ka Habib ngomong aing musuh sia jeung musuh bakakolot sia. Ngamaksud bakakolot teh Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka otomatis harita keneh murtad lagagal. Ngan ari Habib mah Habib lamun urang maca dina Qissatul Yaman aya wali Puhara aja sadi Yaman, Puhara mustajabud dakwah sehingga disebut nagih Abdul Qadir II. Manehna mah lamun keur leumpang hujan datang. Tunjuk sia makhluk aing makhluk. Aing dek leumpang ka ditu, sia dek nimpah aing. Hebatan sah sia jeung aing. Kalur deui sia. Hujan kalur deui hujan. Wali datang ka kitu wali. Karau mah kan Tuan si Abdul Qadir kos itu. Tuan si Abdul Qadir gitu. Keur pengajian set turun hujan. Ceceng sia. Aing teh beres aja. Eta hujan ngagatang kieu bae hujan. Pas begitu Abdul Qadir wallahu a'lam bishawab gubrung. Hujan karak turun. Ya Allah. Aromah datang pas itu. Nah ieu mah di Yaman. Atawa sabalikna manehna leumpang kapanasan ditunjuk ieu na mata poe. Woi, ulah panasain. Aja panasan yo. Eta mata poe lain leutik-leutik wali, lain leutik-leutik karamah itu. Laju manehna ka pasar, pas datang ke pasar ayah Habaib dagang leletikan nyen ayah goreng heutik mah hatena teh ka Habaib goreng hatena lantaran dihareupeun eta si Habaib aya minuman keras nyana bari dagang bari dihareupeuna aya botol minuman keras. Lembang keluar tiba-tiba aya galudug. Gerimis. Begitu lila-lila mimpinya gedean gerimisan. Nyana nunjuk ka hujan. Awas. Aing mung kahujanan, aing teu mapayun. Alur deui. Kunaon eta hujan ngagedean. War
bari heran eta hujanna ngan kawak jana doang. Anjing cipruk kulantaran manehna ngarasa heran betingna tawajuh ka Gusti Allah didatangan ku Kangjeng Rasul. Cak Kangjeng Rasul sia geus ibadah mapak ka Gusti Allah sahebat-hebatna sia moal leuwih hebat ti hate turunan aing. Moal leuwih hebat. Habib matasdang. Habib matasdang. Oh, dina kitab tasawuf bae dijaritakeun jelema biasa, habib biasa jeung alim jeung kiai biasa hatena masih bagusan habib. Habib bodoh, jelema biasa kiai hatena masih bagusan habib. Habib kiai, jelema biasa sufi hatena masih bagusan habib kiai biasa. Habib sufi jelema biasa geus arifin hatena bagusan habib anu sufi doang. Komo eta mah habib-habib nu geus laluhur. Aya sing hade ka habib. Ieu di urang poe loba jasa. Perpindahan habib di berbagai daerah kuari loba jasa ke daerah Bogor, ke daerah Tangerang. Teu masalah eta teh paku-paku bumi. Paku-paku bumi lain lalagaan habib mah. Ngan engke di akhir zaman pangheulana di pencitan teh habib. Pangheulana di pencitan ku Dajjal habib. Pangheulana di pencitan ku Jababiro habib. Habib eta bakal ditewakan. Jeung cak satu kaul mah nu mantak beunang eta habib lantaran di dieu aya merekan Habib Syarif di dieu. Atawa cek sakali aya tulisanna di dieu Muhammad. Mata tewakan, pencit, pencit. Habib bakal tewakan. Sanajan irungna mancung, lain Habib dilewasan saya. Dilepasin. Tapi sabaliknya pesek. Ana mah lain Habib. Ana mah lantaran di aya merekan Muhammad tewak. Pencit. Iyalah Habib. Urang doakeun mudah-mudahan para habib aya dina tangtuingan Allah Subhanahu wa taala. Wa minal kufri ma law qalla zaman nabiy sallallahu alaihi wasallam. Tina sapalihna pakupuran teh model lamun jelema ngomongkeun kieu muga-muga hancur eta Nabi Muhammad atawa muga-muga wakajalau qala wala mudah-mudahan mabur eta Nabi Muhammad au faro atawa indit atawa kabur sarwabai au hariba au tawaro ngomongkeun atawa ngomongkeun kieu au tawaro teh. Jelema ngadengekeun di zaman jahiliyah bahwa di zaman jahiliyah mah mabok teh bebas. Jadi sanajan mabok teh ku Gusti Allah henteu dicatetkeun dosa. Laju di zaman jahiliyah mah jinah teh bebas. Artina bebas sanajan jinah henteu dicatetkeun dosa ku Gusti Allah lantaran ku bodoh-bodohna jelema ka agama. Barang datang Kanjeng Nabi ku Kanjeng Nabi diatur mabok haram, zina haram, pokoknya judi haram. Urang ngomongkeun tawar gara-gara Kanjeng Nabi sih loba aturan bae di dunia. Ngomongkeun kos kitu murtad. Nauzubillah min dzalik. Padahal mah lamun eueuh Kanjeng Nabi atuh malah acak-acakan. Ya kuari lamun zaman jahiliyah tetap aya Kanjeng Nabi moal tentrem ieu di alam dunia. Moal tentrem. Sok rek kumaha tentremna atuh di zaman jahiliyah? Hiji nu geus pasti di zaman jahiliyah awewe goreng kejeung lalaki goreng bari susah dipencitan. Dipencitan bikang lahir jorek pencit.
lalaki nya jore nya susah pancit coba atuh lamun kuari jahiliyah aya keneh siluli panggeulana di pancit coba kedua aki-aki nini nu geus karolot nu sakirana gawe geus teu bisa nyawah geus teu bisa ku anakna teh ngomong ka algojo tang nencitkeun bapak aing tah oh patuh kumaha jahiliyah tong kitu teh kurang kitu nyatu bae di mah oh gawena coba atuh lamun pas itu beak kabeh dicelejet aki-aki ya Allah jeung deui di zaman jahiliyah mah eueuh ikatan andai kata aya jelema geus pasang-pasangan awewe jeung lalaki lagi jol aya lalaki leuwih sugih ti pasangan manehna ngomong ka bikangna saha salaki sia ube bara duit salaki jawab gajihna teu boga gaji kuari boga bara duit lima sia paling ge 200.000 aing mah dagang penghasilanna sapoe 5 juta kuari di imah aing duit puluhan juta tinggalkeun salaki sia sip bikang baheula mah sip dibawa dek dicokot teh ku salaki teu bisa cak pengadilan jahiliyah sia nu susah kudu ngeleh kana sugih je atuh lamun kuari jahiliyah aya keneh bea kabeh dikang urang ku pahajirana bea kabeh ya Allah ya Rabbi bahaya bantakan moal aya tentremna nu susah teu tentrem nu sugih sageh sarua henteu tentrem lantaran lobakan anu nyeri hate delekeun sia jelema mah aya apesna aya melengna nah nu sugih meleng panah cet ces kasus kunaon maehan nyokot bikang aing laju sebab aing eleh sugih ku manehna nah berarti sia kudu paehan deui saha nu dek maehan aing dulut heula digelewetkeun ku hakim dipilih jelema timbanganna berapa kilo 50 kilo lawanna 50 kilo deui jangkungna 60 cm 160 ieu 160 adukeun mun nyana menang ya menang hirup lamun paeh ya paeh hukum jahiliyah coba lamun eueuh Kangjeng Nabi acak-acakan di alam dunia endahan ngomong gara-gara Kangjeng Nabi loba aturan hirup di dunia ngomong kos kitu tawarok murtad hukumna naudzubillah min lianna zalika yadullu ala tankis karena bahasa model kos itu teh nuduhkeun kana kelemahan Kangjeng Nabi kakurangan Kangjeng Nabi sing hade lamun aya jelema nu ngomong kos kitu bejaan ku urang ulah lamo tang ngomong teh baca syahadat hajanya lamun daek baca syahadat asyhadu la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasul bebas mun teu daek bae cek di dieu fa intaba fa yukhalla sabiluh lamun nyana daek tobat dengan maca 2 kalimat syahadat deui fayukhalla sabilu maka dibebaskeun sebebas-bebasna wa illa tapi lamun teu daek bae kutila ewak kalian yudrabu unukuhu panggil jawara pencit jelema murtad balik lalagaan ewak pencit
lain dibawa ka polisi cek aturan Islam mah. Jelema murtad ngaku nabi tewak encik. Jelema ngarasa kaganggu ku muludan bari ngahinakeun ka Kangjeng Nabi, ngahinakeun ka Kangjeng Nabi. Ya. Muludan beak dipain gara-gara muludan. Maksudna bari ngahinakeun ka Kangjeng Nabi teu daek maca salat tewak bawa ka imah RT. Gelutkeun jeung RT. Pencit jelema kos itu mah lamun cek undang-undang Islam. Ngan ieu urang mah diatur ku Pancasila pasrahkeun heula ku urang ka polisi supaya koe kumaha ke ku polisi titah bawa ke kehakiman cek hakim mun maca syahadat bebaskeun mun teu maca syahadat silahkan bapak hakim mun kunyana dilepaskeun bae ku bapak hakim teu dekeun maca syahadat jelema murtad hakimna nu durhaka ulah dikira hakim nu durhaka hakim henteu mempunis bunuh ka jelema murtad barinya hukumna orang Islam teu make hukum Islam hukumna hakimna berdosa. Nauzubillah min ya. Wa qala al malikiyah lamun cek mazhab maliki wal hanafiyah cek mazhab hanafi innahu yuqtalu hadan eta jelema teh kudu dibunuh nah secara had tegesna di hukuman murtad afada zalika syartan au yaqulu atawa contoh pamurtadan teh au yaqulu sayan lamun ngomong hiji jelema minawi hajil alfajil basyah model lapad-lapad nu gareng model tadi asanah atawa nu banget goreng sarua bae komo lamun ngomongna leuwih banget gitu maka murtad jasa. Jadi pesen ti para ulama hiji ulah nyinggung ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jeung ka para keluarga-keluargana sebab engke ku urang karasana Kangjeng Nabi jeung keluarga mah nalika urang di yaumil mahsyar karasana di ditu. Qala Abu Bakrin wallah